Sabab mujahadatun nafsi. Unu jadi sabab salian Allah mah. Tina sabab jalma nu bodoh mujahadah eta teh aya nur ti Allah. Jadi otakna bodoh tapi hatena pinter matak aya mujahadah. Gitu. Di mana jalma geus daek mujahadatun nafsi itu eta jalma teh geus menang nur ti Allah. Itu. Di mana teu menang nur ti Allah moal daek mujahadah lagi. Mujahadah heula geus mujahadah tah jadi ahlul minnah. Allah mere nugraha ka urang. Tak ingat ahlul minnah mah ieu di dieu nugraha. Allah mere umur ka aing ieu nugraha. Paparinu alus sartina nugraha nu teu dipentah heula. Urang minta umur dipentah teh ka Allah. Urang budak saha? Budak Mang Jae. Kungsi dipentah. Gusti abdi mah hayang jadi bapakna, hayang jadi budak Mang Umar, menjadi Mang Jae teh gitu. Satu kepikiran minta etanya. Tapi aing dibere bapak daek ngaji. Energi spiritualna turun ke aing, bapak daek ngaji, aing jadi daek ngaji. Tuh kan gitu. Matak cing alus, gawe kolot teh ngarah budak asal goreng jadi alus. Gitu, matak nyeun alus. Matak gampang, hayang budak alus mah urang sih alus. Sanajan ayeuna goreng budak jadi alus. Sabab naon? Aslina alus emang nage. Mata kari doa alus mah jadi alus lah pada akhirnya mah. Sanajan goreng. Tigiran herang mah herang. Kiruh teh di jalan di kiruh meri itu. Pada yang meri anjrupkeun solokan jadi kiruh. Adik ka ditu mah herang deui ibaratnya gitu. Mata ibda binafsi eta. Mata kolot mah patah nih mun hayang boga budak soleh si aku di soleh lah. Ari budak yang soleh si atuh soleh-soleh. Mikir lamun dina teh kopi dicicikeun jadi cai herang mah. Moal. Eta anak teh nekok gelas eta. Setiap mah budak yang daek ngaji urang ngaji. Tak aya ajengan budak aing goblok teh daek ngaji padahal aing tukang ngaji. Lila mah daek ngaji. Itu eta mah kitu teh keur nguji bapana. Itu diuji ku Allah keun sia. Sia tukang ngaji ku aing anakna jadi mau ngaji geureung kitu. Ditempo. Tapi nilai lama ngaji. Namun sebabna darah teh kuat, tak turunan teh kuat. Turunan, tak nampo turunan heula ulun po. Turunan heula wadinatin, wa nasibatin, wa najib wa jamilatin, wa malin wa waludin. Kangelana agamana. Anu kahijina mah kepribadianana, anu kahijina mah itu sanajan aya bahasa anak hayam mal jadi care. Aya anak care jadi hayam teh. Anak care jadi care, anak domba jadi domba, bener. Anak domba jadi muni. Eta mah ukuran adat di dieu. Tapi ari hakikat mah teu bisa kitu. Geuning budak Nabi ge goblogan. Capkanan teh pinter. Ulah nyebut cikanan anak Nabi teh hareureun bapana. Arahan bapana aing cek panan nyebutna ge. Sanajan goblok ge. Itu eta mah keur ngadobrakeun adat eta mah. Itu ari biasana mah pan nu alus jadi aya bahasa lain di aya bahasa di urang di manusia ya aya bahasa buah tara jauh murad tina tang. Tah eta kelakuan anak terbeda jeung ti bapana. Bapana tukang nyeun hasipan budakna nyeun hasipan babari. Urang bisa tahun ngarodonna terus nyeun hasipan. Da eueuh besi kidinya. Eta mah geus tukang nyeun hasipan babari. Anak ajengan ngajina teu pati hese ngagogoler jiga hees teh ngaji. Da bapana geus ripuh ngaji ban. Nya anakna kudu ripuh deui. Itu ari anak aing mah baheula aingna tara ngaji. Oh kudu ripuh budakna yang bisa ngaji teh. Mentak bedanya, rohani geus kuat, darah rohani teh. Turunan teh penting. Gitu. Jadi ari rohani teh kekuatan hakikat teh.